Sawios. Oh, di talian. Oh, mohon sawios kieu lah. Mohon kios. Cek. Dugi tabu sabaraha ya bilih ieu. Ibadah Isya. Tabu. Man. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Sadaqallah. Ayyuhal ikhwah rahimakumullah. Puji serta syukur sudah selayaknya dan sepantasnya kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan beribu-ribu kenikmatan kepada kita semua, nikmat iman, nikmat Islam dan juga nikmat sehat sehingga kita bisa melaksanakan salah satu kewajiban kita sebagai seorang umat muslim, yaitu adalah melaksanakan sholat maghrib berjamaah dan hari ini kita melaksanakan thalabul ilmi. Menuntut ilmu itu merupakan bagian daripada kewajiban daripada seorang muslim dari lahir sampai dia kembali lagi kepada keharibaannya. Ayyuhal ikhwah rahimakumullah, ahli pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita sudah menginjak di malam ke-11 bulan Syawal. Kemarin kita sudah melaksanakan kewajiban kita, yaitu adalah kewajiban di bulan Ramadan, yang tentunya di bulan Syawal ini adalah bulan peningkatan. Di mana kemarin itu kalau Ramadan itu adalah kita sebagai batu loncatan, Ramadan itu batu loncatan. Kemudian di bulan-bulan selanjutnya itu di bulan Syawal dan di bulan selanjutnya itu adalah bulan peningkatan. Apakah kita akan tetap istiqomah terhadap apa yang telah kita lakukan di bulan Ramadan atau malah sebaliknya? Ayyuhal ikhwah rahimakumullah, ahli pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Ada beberapa sifat seorang muslim yang sudah selayaknya dan sepantasnya harus menjadi kepribadian seorang muslim. Yang pertama adalah dalam ayat yang telah dibacakan. Yang pertama adalah kita harus berhusnuzon kepada Allah. Ada sebuah kisah, ada sebuah cerita. Seorang pemuda yang senantiasa berdoa. Bapak-bapak biasanya pami murang kali apa pemuda biasanya pami ngadoa. Ngadoa teh hayang ngadoa naon cik? Kabogoh laras jodohnya. Jodoh gitu kan. Aya hiji pamuda anjeunna teh unggal dinten teh ngadoa. Hoyong menang jodoh. Nah, biasanya jodoh teh anu kumaha? Nu geulis, gitu nya. Nu geulis, nu solehah. Ngadoa unggal dinten teh hoyong jodoh ka Allah teh. Hoyong jodoh terus hoyong jodoh. Tapi apakah dengan ngadoa saja jodoh itu akan datang? Tentu tidak. Ketika dia sudah ngadoa, anjeunna teh keluar ti masjid. Keluar ti masjid. Ternyata aya nu ngudag, nu ngalirik, ngudag jeung ngegel. Ternyata ieu naon? Gogognya.
sanes jodoh ternyata ieu teh ternyata adalah gogog gitu kan. Di mana nah harita keneh si pamuda ieu teh naon namanya teh kukulutus. Nah, ya Allah, naha sim kuring ngadoa hoyong jodoh tapi kalakah digegel ku gogog. Ya Allah sim kuring teh unggal dinten ibadah, unggal dinten ngadoa nyuhunkeun ka Allah. Sim kuring teh tapi ayeuna kalaka dipasihan digegel ku gogog. Tapi apakah dengan digegel dengan kukulutus anjeunna bisa sembuh? Henteu. Langsung anjeunna teh dibawa berobat ka puskesmas. Da rabies teh nya saur dokter eta teh ieu mah kedah dirujuk ke rumah sakit. Nah, kedah dirujuk ke rumah sakit. Tah, saur rumah sakit teh ieu rabies unggal diobatan unggal minggon saminggon sakali kedah ka dieu deui, kedah dikontrol. Nah, saur teh kitu dikontrol. Nah, setiapnya seminggu sekali dia dikontrol gitu ya. Bertemu dengan dokter itu terus gitu ya. Ternyata dari mata jatuh ke hati. Nah, ternyata dia berjodoh. Ternyata dokter ieu teh istri, perempuan. Akhirnya dia berjodoh dengan dokter tersebut. Bingah tak bingah. Naon tadi ngadoa ngan saukur hoyong non calon anu geulis anu solehah ieu mah ditambihan ku Allah plus nya geulis nya solehah nya dokter deui nya beunghar deui geus plus. Ternyata ini adalah episode terbaik dari Allah. Allah tuh pengen memberikan sesuatu yang terbaik kanggo urang sadayana. Mung tadi jalana kedah digegel heula ku si gogog eta gitu kan. Karena kenapa? Karena tadi si ieu jodohna nyaeta dokter moal ujug-ujug ayeuna pendak jeung dokter di jalan teu kan kusabab tadi digegel heula kemudian dia berobat akhirnya dia berjodoh. Tah, dalam kehidupan kita juga Allah itu tadi mau memberikan sesuatu yang terbaik kepada kita. Kadang sesuatu itu tidak disukai dan tidak disenangi oleh kita. Boleh jadi menurut kita itu adalah jelek, padahal itu adalah bagus untuk kita. Boleh jadi menurut kita itu adalah bagus, padahal itu adalah jelek untuk kita dari Allah. Nu kadua, sim kuring misalnya ka bapak-bapak bade masihan HP iPhone 13 dibungkus ku daun cau. Nah, dibungkus ku daun cau. Tapi bapak-bapak tak can terang ieu sina naon. Ku abi dipasihan, kinten-kinten bapak bakal naros naon ieu? Naon lemper palingnya, naon deui sorabi, lain sorabi naon? Nya rencang sangu eta teh naon? Sanes anu naon? Lontong gitu nya. Lontong, lemper jeung sajabana. Tah di pasihan eta naon ieu daun cau eusina nya paling lemper gitu nya lontong, leupeut gitu kan. Tapi ternyata ketika dibuka, HP iPhone 13. Nah, di luar wajahnya tidak kita sukai. Moal mungkin nu kieu mah naon daun cau paling eusina naon gitu nya lemper, lontong. Ternyata dibuka iPhone 13 misalnya teh. Tah, ini juga sama. Allah pengen memberikan sesuatu kejutan untuk kita. Allah pengen memberikan sesuatu kebaikan untuk kita. Tapi bisa jadi itu bisa jadi dengan episode yang kita tidak sukai. Nah, seperti sekali tadi gitu. Cerita yang ketiga. Ada seseorang yang mau melakukan perjalanan dari Jakarta menuju Ciamis. Anjeunna teh menggunakan bus A misalnya teh. Di perjalanan kan di urang mah biasanya lamun jarak jauh biasanya istirahat di rest area-nya. Istirahat di rest area. Istirahat di rest area anjeunna teh hayang kahampangan, hoyong kahampangan. Turun tah kahampangan, barang mah disimpen kahampangan.
Pas tos keluar ti WC, ningali bus, tos teu aya. Hartosan naon ditinggalkeun. Harita keneh kumaha? Harita keneh kukulutus. Nah, kitunya Allah teh masihan kieu-kieu teuing jaba barang HP, duit, baju dina beus kalian. Jaba abi aya keperluan ka Ciamis bade rapat bade naon gitunya. Anjeunna teh merenung. Nah, anjeunna teh merenung. Nah, kieu-kieu teuing ti Allah teh. Ketika duduk, lihat TV, ada berita. Nah, tadi beritana kitu, ternyata beritana teh si beusna teh tiguling, abus kana jurang. Harita keneh langsung sujud syukur. Anjeunna apal? Eta ternyata beus anu tadi ku abi ditumpakan. Oh iya ternyata nahabet Allah teh menakdirkan abi ditinggalkeun ku beus, ternyata ku Allah rek disalametkeun dengan cara ditinggalkeun ku beus ieu. Coba lamun sim kuring tadi dat non keukeuh hayang naik eta, meureun langsung maeot gitu nya. Ayoul ikhwah rahimakumullah. Nah, selanjutnya ya, itu tadi yang pertama adalah tadi kita harus berprasangka baik terhadap keputusan dari Allah Subhanahu wa taala. Tah ayeuna oge termasuk Bapak-bapak bilih ayeuna ruas kaluar ti masjid sendal leungit. Nah, sendal leungit. Cek aagi mah cenah kieu eta teh cing cirining bakal boga sendal anyar. Moal mungkin sendal leungit urang saumur-umur bakal nyeker. Nah, otomatis urang teh bakal meser deui nu anyar. Si mama geus pangaosan leungit sendalna, "Bapak, naon? Mama tadi pangaosan." Nya atuh syukur alhamdulillah sae. Ngan leungit sendal nyakeun bae lah sendal leungit mah isuk urang meser deui. Nah, hartosna kan ternyata gitu. Maksudnya mungkin ini adalah jalan yang terbaik. Bukan berarti hilang sendal itu adalah bagus gitu ya dicuri gitu kan, itu perbuatan bagus, tidak. Maksudnya mungkin ini adalah jalan yang terbaik dari Allah. Bisa jadi sendal kita jarang ke masjid, bisa jadi kita kurang sedekah sehingga sama Allah ditegur. Ayoul ikhwah rahimakumullah, bapak-bapak ahli pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya adalah senantiasa berbuat baik walaupun itu kecil. Jadi sifat dan pribadi seorang muslim yang seharusnya dilakukan oleh seorang muslim adalah melakukan hal yang terbaik. Dalam hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim, bainama rajulun yamshi bi tariqin wajada gusna syaukin ala tariq fa akharahu fa syakarallahu lahu fa ghafaralah. Nah, ini adalah sebuah kisah. Nah, bainama rajulun, tatkala seseorang yamshi berjalan bi tariqin di sebuah jalan, wajada gusna syaukin, dan dia mendapatkan satu dahan pohon yang berduri. Ala toriki, di jalan, fa'akharahu, maka dia menyingkirkannya, fasyakarallahu lahu, maka Allah berterima kasih kepadanya, fagofarolah, dan Allah juga mengampuni dosa-dosanya. Ayoul ikhwah rahimakumullah, ini menceritakan ada seseorang yang ketika di jalan menemukan sesuatu nipika bahayaeun, picilakaan. Lamun urang meureun misalnya jiga naon cangkang cau, duri, batu, keusik anu pimatak bahayaeun ku motor makan gitunya, naon deui? Barang-barang anu pimatak bahayaeun ku urang disingkirkan dan itu menyelamatkan orang lain, maka Allah berterima kasih. Fasyakarallahu lahu, maka Allah berterima kasih kepadanya, fagofarolah, dan Allah juga mengampuni atas dosa-dosanya. Nah, ini luar biasa ya. Maka dari itu sebenarnya gitu. Jadi kalau ada sesuatu itu, kenapa kita tidak ini? Pada dasarnya hati kita
sok ngerenyet gitu nya. Loh, ieu teh non nya jiga aya sampah, ningali sampah teh urang teh enak. Hayang miceun ku sabab urang hoream akhirnya terjadi miceun gitu nya. Ieu teh aya pimatak bahayaeun urang rek ngabersihan ameh nolongan batur atau kalakah ngabiarkeun. Ayol ikhwah rahimakumullah, Bapak-bapak ahli pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka tadi sekecil apapun termasuk tadi menghilangkan bahaya di jalanan, Allah akan berterima kasih dan Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Kemudian yang ketiga, ini adalah menunjukkan kebaikan kepada orang lain. Mandala ala khairin falahu mislu ajrin fa'ilihi. Hadis riwayat Imam Muslim. Mandala sing saha anu nunjukkeun ala khairin kana kahadean falahu mislu ajrin sanyana anjeunna bakal mendapatkan pahala fa'ilihi sebagaimana orang yang telah mengerjakan. Bapak gaduh murang kali ieu di bumi. Subuh-subuh ngong adan diugahkeun jang ugah hayu urang ke masjid. Murang kali ugah, murang kali salat ngalakukeun, dia mendapatkan pahala dan bapak yang telah mengajak anak tersebut juga mendapatkan pahala. Satacan berangkat we ka dieu kan, ayo ka bapak-bapak, ayo urang pangaosan. Nah, urang pangaosan. Nah, ketika ngajak tangtosna nu ngajak teh mendapatkan pahala. Tapi sebenarnya kalau kata almarhum Ustadz Eka Permana Habibillah, kalau misalnya ngaji itu niatanana kahade ulah hayang menang ilmu cenah. Pernah ngadangu eta? Jantan cenah lamun hoyong ngaji niatana hoyong lain hayang menang ilmu. Naon atuh Ustad? Kan kapanan ngaji teh hayang menang ilmu? Nya laras eta mah cenah bonus. Jantan naon atuh niatanana? Niatanana hayang menang pahala jeung ridho ti Allah. Lamun hayang menang berharap menang ridho dan mengharapkan ridho dan pahala dari Allah, ku Allah dipasihan. Contohnya seperti kieu, ada orang yang hanya niatanna pengen mendapatkan ilmu. Bapak, ayo urang ngaos. Embung cenah ngaos. Nu kamari oge ustadna oge ngorak keneh teu kaharti. Nah. Akhirna mah naon isukeunana ngaos teu daekeun embungeun. Padahal mah kan ungzur maqala wala tangzur man qala. Lihatlah apa yang diucapkan. Janganlah lihat apa yang siapa yang mengucapkan. Maka tadi gitu ya, kalau kita misalnya niatannya adalah kamari ge ustadna ge leutik keneh, budak kamari teu kaharti deui jadi we isokan teh embung ngaji deui. Nah, niatanna kan tadi salah. Padahal dapat ilmu itu adalah bonus ketika kita tadi pertama ada niatan kita pengen mendapatkan ridho dan magfirah serta pahala dari Allah. Ketika itu sama Allah dibukakan pintu pintu hidayah kita kemudian merubah menjadi orang yang lebih baik. Nah, itu kan luar biasa gitu ya. Berarti artinya ilmu yang tadi bermanfaat buat kita. Ayol ikhwah rahimakumullah. Nah, yang ketiga ini contohnya adalah ada seorang kakek-kakek. Ada seorang kakek-kakek, dia itu mohon maaf tidak bisa melihat, lolong gitunya bahasa orang mah lolong. Hiji mangsa anjeunna hoyong ka masjid. Hoyong ka masjid subuh. Anjeunna berangkat ke masjid subuh mamawa cempor. Nah, baheula mah cempornya nama meureun senter gitu nya. Cempor. Kinten-kinten aya nu aneh teu ieu? Hah? Sakali deui, aya bapak-bapak aki-aki anjeunna teh lolong. Bade ka masjid subuh-subuh. Nyandak senter, nyandak cempor. Aya nu aneh teu? Anehna naon?
Nah cenah lolong tapi mamawa cempor, mamawa senter. Nah, aya hiji pamuda nu ningal ngadongkapan ka bapak. Bapak punten manawi bade ka mana? Abdi bade ka masjid, bade salat subuh. Oh nya mohon wilujeng saya atuh Pak. Tapi punten pisan bade tumaros. Bapak teh kan lolong teu ningal. Nah bapak mamawa senter dicaangkeun deui nya. Jawabanna naon? Leres sim kuring teu ningal. Leres sim kuring rek cemporna sagede kumaha oge, senterna sagede kumaha oge moal katingal ku sim kuring. Sim kuring nyandak cempor jeung senter ieu teh adalah kanggo naon nyaangan batur. Sangkan batur kacaangan, sangkan batur ningali, sangkan batur nyalametkeun sim kuring. Lamun ningali sim kuring aya dina kaayaan bahaya, misalna teh rek nyuksruk disalametkeun. Rek abus kana naon lobang misalnya teh di emutan gitu kan. Jadi niatannya apa tadi dia tuh? Salah satunya dia berbuat baik kepada orang lain, pada dasarnya adalah dia telah berbuat baik untuk diri sendirinya. Dia telah menyelamatkan orang lain dengan cara tadi memberikan penerangan pada orang lain, pada dasarnya dia telah memberikan penerangan untuk dirinya sendiri. Dia berbuat baik pada orang lain, pada dasarnya dia telah berbuat baik untuk dirinya sendiri. Makanya tadi gitunya, jadi lamun orang berbuat baik teh itu adalah sudah kewajiban bagi kita gitu. Dan kita juga nggak boleh berharap oh ya maneh kamari ku non minjem duit. Teu boga duit, maneh kamari ku urang ditulungan, ayeuna urang menta dibalikeun, menta nginjem duit teu ditulungan. Nah, artinya dia pengen dibalas budii gitu nya, misalnya dibalas budii. Padahal pada dasarnya Allah akan membalas seorang hamba yang telah berbuat baik itu tidak mesti harus seseorang itu lagi. Seperti halnya gini, kita sedekah. Ada orang yang misalnya bersedekah dengan niatan pengen dikali lipatkan sama Allah, dibalas langsung. Ditungguan. Nah, wae ieu tanya. Padahal ternyata Allah membalasnya itu bisa jadi dengan cara keluarga yang sakinah, bisa jadi mendapatkan anak-anak yang soleh dan solehah, diberikan keluarga yang senantiasa sehat selalu, diberikan rizki yang lancar, diberikan usaha dan diberikan aktivitas yang lancar. Bisa jadi sama Allah dibalas dengan cara itu. Jadi dibalas itu tidak mesti harus dengan finansial lagi. Bisa jadi sama Allah itu dibalas dengan cara nikmat, yaitu adalah nikmat tadi anak-anak yang soleh dan solehah. Keluarga yang sakinah, diberikan kesehatan selalu. Lamun cekang ibing mah cenah, jang naon cenah loba duit, tapi loba penyakit gitu kan ya. Duit nate bea ku ngubaran penyakit gitu kan. Ya tapi urang mah nauzubillahnya teu kenging kitu eta ge. Nya ayeuna cenah tingali cenah jalma leutik mah penyakit oge leutik. Naon paling rorombeheun, kekeongeun. Ngeri mun leres eta ge nya banon nyeri nyeri pisan gitu nya. Tapi tinggal cenah ieu mah cekang ibing cenah. Tingali jalma nu aya mah penyakitna oge gede gitu ya, jantung, kanker, berobatna oge ka rumah sakit nu badag, ka Singapura gitu nya. Urang mah nya penyakit jalma leutik, penyakit leutik, ayeuna berobat ka rumah sakit. Penyakit naon? Rorombeheun. Meureun teu diseunseurikeun. Kan rorombeheun mah teu kudu ka rumah sakit badag. Diubaran oge digosrokeun meureun nya, urang mah bahasana teh digosrokeun. Nah, kembali lagi, tapi bukan urap gitu, di panuan gitu nya, buduk. Nah, kembali lagi, berarti tadi apa namanya? Berarti tadi Allah itu akan membalas kebaikan yang telah kita tanam di dunia ini. Bisa jadi salah satu itu ketika kita bersedekah, kita Allah telah janjikan Allah akan melipat gandakan, boleh niatan kita juga boleh, cuman Allah itu juga tidak harus mesti dilipat gandakan dengan cara finansial, tapi mungkin Allah akan salah satunya apa? Kita diberikan kesehatan itu
balasan dari Allah, kenikmatan yang luar biasa. Ayyuhal ikhwah rahimakumullah, bapak-bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya yang keempat itu adalah kita harus menjadi orang yang bermanfaat. Orang yang bermanfaat. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baiknya manusia adalah yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Kita di dunia ini pilihannya cuma dua. Apakah kita menjadi orang yang bermanfaat buat sekeliling kita, atau sebaliknya menjadi orang yang tidak bermanfaat buat sekeliling kita. Contoh, ada seorang pemuda. Seorang pemuda nyaker mah kasep bager suara nasae jantan imam ngimamana oge bagus sae enakeun dermawan rajin ka masjidna, rajin bebersih masjidna, hiji mangsa teu aya. Kinten-kinten perasaan orang kumaha tah ka eta pemuda. Leungiteun, kehilangan. Naon deui? Leungiteun alah si Ujang eta ka mananya keur mah kasep, bager, soleh, rajin ka masjid, dermawan, sorana sae, ngahut bahan sae, jumatana sae, ngimamana enakeun, ulah ka mana leungiteun. Daun sok ieu sok berbagi wae anjeunna teh dermawan ka mana ieu teh budak ieu teh leungiteun. Dan yang kedua adalah orang yang tidak bermanfaat. Bahkan bukan tidak bermanfaat saja, malah menjadi sampah masyarakat. Contoh, aya hiji pamuda anu pika sebeleun, pika keheuleun. Ayana teh malah menjadi piributeun. Ayana teh janten huru-hara. Nah, sate. Diktator, anu provokator misalnya teh nya. Hiji mangsa si pamuda ieu teh teu aya. Kinten-kinten perasaan orang kumaha? Naon alhamdulillah cenanya. Alhamdulillah si eta lamun aya si eta pikariweuheun, pikaciweuheun. Heeh. Kan riweuh, aya si eta mah riweuh cenah mendingan eueuh gitu nya. Nah, hidup di dunia itu cuma sekali, maka hiduplah yang berarti. Kenapa banyak ulama yang hebat ketika dia sudah tidak ada, dia dikenang. Dia dikenang karena jasa, karena ilmu. Dikenang karena dia telah menanam kebaikan. Ustadz ini telah berbagi ilmu ke masjid anu, sehingga itu menjadi ilmu yang bermanfaat, menjadi hidayah buat dia. Kemudian dia tidak ada, akhirnya apa? Leungiteun. Lah, Ustadz anu mah tos teu aya duh. Kebaikan-kebaikannya diingat selalu. Banyak kan di antara tokoh Persis di antara kita yang sudah tidak ada, tapi jasa-jasanya, ilmu-ilmunya bermanfaat. Kemudian kita kenang. Daku sabab naon? Dia hebat, jasanya enak, bagus gitu ya. Ilmu yang bermanfaat. Maka kembali lagi, ketika kita tidak ada, pertanyaannya, apakah kita mau dikenang sebagai orang yang bermanfaat atau dikenang sebagai orang yang tidak disukai, tidak bermanfaat? Karena kembali lagi, hidup itu cuma sekali, maka hiduplah yang berarti. Reka mana orang? Nah, lamun cek aagi mah dina sair laguna teh kieu. Hidup di dunia sebentar saja, sekedar mampir, sekejap mata, jangan terpedaya, jangan terpesona. Akhirat nanti tempat pulang kita, akhirat nanti hidup selamanya. Maka di dunia ini adalah sebagai tempat wadah kita untuk menanam kebaikan. Karena di akhirat kelak itu adalah kita memanen kebaikan yang telah kita tanam di dunia. Kita sudah berbuat baik pada orang lain, ya. Kita tidak berharap orang tersebut berbuat baik pada kita, tapi Allah akan membalas. Tapi orang tersebut mengingat-ingat kebaikan kita, kita hilang, kita tidak ada leupi leungiteun. Kita menjadi orang yang bermanfaat buat orang yang di sekitar kita, buat lingkungan kita, dikenang, itu kan luar biasa.
Jangan sampai kehilangan kita. Jadi pertanyaannya gini, Ustadz, apakah saya termasuk orang yang bermanfaat atau tidak? Tanya saja sekitar, lihat sekitar. Lamun aya urang, lamun eueuh urang kumaha tingali? Aya nu naroskeun teu? Aya nu leungiteun teu? Atau sebaliknya dikala alhamdulillah, Ustadz abi mah da teu aya nu naroskeun, teu aya nu ngayekeun. Oh, berarti artinya orangnya biasa-biasa saja. Gitu kan? Padahal kita itu sebagai seorang muslim dituntut harus menjadi pribadi muslim yang bermanfaat. Ya. Itu harus bermanfaat. Karena sekali lagi di dunia ini kan nggak ada lagi gitu selain orang yang bermanfaat. Mau bagaimana? Ayol ikhwah rahimakumullah, bapak-bapak ahli pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian sedikit yang terakhir, man amila solihan fali nafsi. Barang siapa yang beramal soleh, maka baginya itu adalah untuk dirinya sendiri. Maka sebenarnya ketika kita berbuat baik, itu akan kembali untuk diri kita sendiri, kayak tadi, gitu ya. Kita berbuat baik itu pada dasarnya untuk kita sendiri, gak akan ketukar pahala. Ada contoh seperti ini. Ada seorang ibu dia punya anak 2, kakak dan adik. Cek si ibu teh, Kak, mamah ayeuna nuju kirang sehat. Enjing subuh, kakak kedah beberesnya. Bantuan mamah, gegero, sasapu, ngepel, ngelap kaca, jeung sajabana. Muhun. Tos ya. Enjingna si kakak teh jam 4 subuh tos bangun. Anjeunna teh gegero, nyapu, ngepel, ngelap kaca, ngelap meja, jeung saja tos pokona nama dikerjakeun. Terakhir nate ngepel. Terakhir ngepel. Aya si ade kurunyung keluar ti kamar nembe bangun tidur, nembe ugah bobo. Kurunyung tah kusabab tadi ngepel baseuh keneh, akhirna si ade teh rek diseureudeut ngan si kakak teh reuwas, aya si ade bisi ti seureuleu. Akhirna lumpat rek newak si ade. Tapi kusabab tadi rek newak, anjeunna malah ti seureuleu. Jatoh tah kana kursi, bobo posisina teh. Si gagang pelan jatuh ka tangan si ade. Jadi si ade nate berdiri, barijeng nyekel lapel. Si kakak posisinya jatuh kalakah ngagoler dina kursi. Kurunyung si ibu nate cuk keluar gitunya. Ningali eta kumaha. Nah, kumaha cik Pak? Cek si mamah teh, cek si ibu nate. Kakak ningerakeun tingali, aduh ade mah saya kieu rajin ngepel nyapu bararesik kieu. Ulah jiga si kakak wayah kieu ngagoler dititah ku mamah ti kamari kalaka hare-hare. Kumaha perasaan si kakak? Gondok tah kan nya. Gondok sim kuring anu tadi capek kusabab tadi ti seureuleu jatuh kaya nyebutna teh ieu teh padamelan si adena. Tah lamun teu aya ieu mah meureun geus uring-uringan. Tah, kembali lagi tadi bahwasanya Allah itu pahala itu tidak akan tertukar. Pahala apa yang telah dia kerjakan pada dasarnya untuk dirinya sendiri. Man amila sholihan fali nafsi. Barang siapa yang beramal soleh, maka baginya pahala untuk dirinya sendiri. Nggak usah takut. Walaupun emang kata ibunya, dia tidak mengerjakan, tapi Allah yang tahu, yang melihatnya. Tah gitu. Si ade kan jadi ketiban, kan teh, jadi pencitraannya. Dapat ieuna. Ayol ikhwah rahimakumullah. Bapak-bapak ahli pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jantan kitu ini adalah pribadi muslim yang harus dimiliki oleh seorang muslim itu sendiri, yaitu pertama tadi adalah menjadi pribadi yang senantiasa berhusnuzon terhadap keputusan Allah. Kemudian yang senantiasa berbuat baik walaupun itu sekecil apapun. Kemudian selanjutnya adalah yang senantiasa menunjukkan kebaikan kepada orang lain
sehingga dia mendapatkan pahala kebaikan yang telah dia kerjakan. Kemudian selanjutnya adalah apapun yang telah dia kerjakan pada dasarnya akan kembali lagi untuk dirinya sendiri sebagai pahala. Maka dari itu terakhir mengajak kepada ikhwan semua untuk meningkatkan kualitas amal soleh kita. Karena di bulan Syawal ini adalah bulan peningkatan ibadah kita. Dilihat apakah kita istiqomah terhadap yang telah kita lakukan di bulan Ramadan, maka kita tingkatkan di bulan Syawal dan selanjutnya harus lebih baik lagi. Harus lebih giat lagi. Harus menjadi orang yang pribadi yang bermanfaat dan menjadi pribadi yang produktif terhadap beramal soleh itu sendiri. Ayolah ikhwah rahimakumullah, mohon maaf atas segala kekurangan yang telah disampaikan. Yang baik dan benarnya datang dari Allah Subhanahu wa taala, yang salahnya datang dari atas khilafan saya pribadi. Mohon maaf atas segala kekurangan, semoga menjadi bermanfaat buat kita semua, terkhusus kanggo sim kuring anu ngadugikeun. Ditutup ku doa, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aja ditampil.